wasallim ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'd. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Fatah ya Alim ya Razzaq ya Karim iftah alayya wa alaina futuhal arifina bil Qur'anil hakim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa qalban khashi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma iftah lana hikmataka wa anshur alaina rahmatak min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatik kama nawwartal arda bi nuri syamsik abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijarah 'alaiha malaikatun ghilazun syidadun la ya'suna Allah fima amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Shadaqallahu al-'azim. Jamaah rahimakumullah, kaum muslimin sadaya, jamaah di masjid, jamaah di bumi. Alhamdulillah wa syukurillah, urang sadayana dipasti nikmat luar biasa tiasa ngalaksanakeun pirang-pirang aktivitas ibadah dina sasi Ramadan kalayan sekuat tenaga anu urang tiasa, sekuat tenaga bihasbi toko nuku urang tiasa. Alhamdulillah tiasa kene sholat tarawih berjamaah. Alhamdulillah tiasa kene ngiringan kuliah subuh. Alhamdulillah tiasa kene tadarus Al-Qur'an. Alhamdulillah tiasa kene sahur sasarengan sareng keluarga. Alhamdulillah tiasa kene muka kalayan aya kami bukana kumpul sareng keluarga sapala putra. Ieu kondisi teh teu terlepas tina qadarullah. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Allah Maha Kawasa kana saneskanten perkara anu ku urang ayeuna karaos sebagai nikmat luar biasa. Nikmat sehat sementawis aya di antawisna jami nu teu tiasa saum dilantarankeun teu damang. Sehat mangrupikeun perkara anu luar biasa, tapi kadang dipopohokeun ku jalmi. Ya. Dua perkara anu mangrupikeun nikmat ti Allah tapi seueur jalmi nu hilap kana eta dua nikmat. Al hayatu hiji hirup, wasihatu dua sehat. Emutna kana nikmat hirup teh, imutna kana nikmat sehat teh di mana tos teu damang. Maka muga-muga urang berharap naon anu urang dilaksanakeun ayeuna marupikeun bagian tina bentuk rasa syukur urang sadaya ka Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Jamaah rahimakumullah, dina enjing-enjing ayeuna simkuring sejak ngadugikeun hiji ayat nu mangrupikeun nasihat ti Allah Subhanahu wa taala anu aya berhubunganana sareng
usrah, sareng usrah, sareng keluarga. Surat ke-60 genep ayat genep. Surat ke-60 genep teh surat At-Tahrimnya ayat genep. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhallazina amanu, he jalma-jalma iman, kudu ngariksa, ngajaga, ngarawat aranjeun kabeh anfusakum kana diri aranjeun kabeh, wa ahlikum sareng keluarga aranjeun kabeh, naron tina neraka, wakuduha anu suluna eta neraka, annasu jalmi, wal hijaratu sareng batu-batu, alaiha malaikatun dilebet eta neraka aya malaikat, gilazun anu keras, syidadun anu sadis tur beungis, layak suna aranjeunna teu maksiat, teu ngabangkang Allah ka Gusti Allah, wa yaf'aluna sareng aranjeunna midamel fima amarahum kana naon anu diinstruksikeun dipiwarang ka aranjeunna ka para malaikat. Shadaqallahul azim. Maha suci, maha benar dauhan Allah Subhanahu wa taala. Ayat kagenep surat At-Tahrim ieu dikawitan ku objek anu janten khitab seruan ieu ayat nyaeta jalmi-jalmi anu iman. Seueur instruksi Allah anu dikawitan ku seruan iman. Kalebet saum, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam. Deket keneh akan saum, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumul qisas. Diwajibkeun pikeun aranjeun kabeh ngaberlakukeun hukum qisas. Kaluhurna ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumul qital. Wa huwa kurhul lakum wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Terasa teu acan eta kutiba alaikum idza hadarakumul mautu, diwajibkeun pikeun aranjeun kabeh jalma iman di mana-mana tos hadir maut maksada sakaratul maut al wasiyah, diwajibkeun pikeun wasiat. Seueur ayat anu dikawitan ku seruan iman. Nah, dina awal surat Al-Baqarah disebutkeun zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Ya Al-Qur'an teh bakal janten petunjuk pikeun jami-jami anu takwa. Seruan-seruan Al-Qur'an teh ngan manfaat pikeun jami anu iman.
instruksi Al-Qur'an, instruksi ti Gusti Allah manfaat berfungsi hanya pikeun jami-jami anu iman. Karakteristik nu iman ku Allah parantos disebatkeun dina Al-Qur'an, idza dzukirallahu, teraskeun da eta teh ayat nu masyhur atuh. Idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Ieu kanggo ngorelasikeun kunaon instruksi Allah selalu diawali dengan kalimat amanu. Sabab jalmi nu hadir dina hatena iman wajilat qulubuhum, di mana didugikeun nami Allah idza dzukirallah. Dina tafsir Al-Maraghi disebutkeun idza dzukirallah teh ay min asma'ihi, tina nami-namina Allah, wa sifatihi, sareng sifat-sifatna Allah al-kamilah anu sampurna. Oge min sya'airillah, tina syiar-syiar Allah anu ku Allah ditinggalikeun. Jalmi nu iman mah ningali gunung oge bergetar, jalmi nu iman mah ningali bentang oge bergetar, hatena wajilat, ningali awan, ningali hujan, bahkan ningali dirina nyarina. Jalmi nu iman mah wajilat qulubuhum. Numawi seruanana ieu ayat di mana didinya aya instruksi hukum syara ti Allah Subhanahu wa taala selalu dikawitan ku ya ayyuhalladzina aman. Cirina jalmi nu iman tadi idza dzukirallah wajilat qulubuhum. Kadek bisi urang leungit iman disebut nama Allah teh hare-hare, ngadangu adan teh hare-hare. Keun bae saha bae nu adana, keun bae siga kumaha wae soratna, tapi eusi eta adan marupikeun nidaun minallah, seruan ti saha? Ti Allah. Bios nu adan mah saha wae oge, suarana jiga kumaha wae oge. Tapi begitu urang ngadangu kalimah tigawi takbir, tahlil, sareng kalimat syahadat ka Rasul, syahadat ka Allah, teras seruan untuk sholat, seruan pikeun menuju kana kebahagiaan, serta ditungtungan pikeun ngaisbatkeun diri ka Allah Subhanahu wa taala sebagai ilah anu la ilaha illallah, daya Tuhan selain Allah. Maka jalmi ngadangu azan, ngadangu azan ngorejat jalmi nu iman moal hare-hare wajilat qulubuhum. Kedua, wa idza tuliyat alaihim ayatuh, di mana-mana diaoskeun bahasa didinya tuliyat tala diebrehkeun. Jadi kalimat diebrehkeun bisa qiraah tilawah, bisa tala ningali dalam arti ayat-ayat Allah kauniyah, alam semesta. Maka zadat tambah iman, tambah iman, zadatum iman. Ia mengrupikeun bewara ka urang mah iman teh kitu. Wal imanu iman urang mah laisa imanul anbiya, kan aya imanul malaika, imanul anbiya, sareng imanul awam, imanul insan secara umum urang sadaya. Iman malaikat mah anggar diciptakeun tina takwa malaikat mah. Akumulasi tina sifat-sifat suci, akumulasi tina sifat-sifat bersih, akumulasi tina sifat-sifat ikhlas, tina pirang-pirang sifat kasayan, eta takwa Pak. Malaikat tina sifat-sifat eta kumpul dina jadi sifat malaikat, maka teu aya maksiat di malaikat. Batak lamun muji malaikat teh sae tadi disebutkeun dina surat At-Tahrim, alladzina la ya'sunallah. Memang malaikat mah tara maksiat.
kedah dipuji gitu. Urang sanes malah ikan. Sanes oge setan. Mata terkadang iman urang mah yazid tambah, kadang-kadang yanqus. Atau dibalik, kadang yazid yanqus. Tambah kurangan, atau nabi nambah kurangan menukik. Nah, kayak orang sebatkan di benten deui, urang lebet karena masalah dina ayat Al-Qur'an tadi. Urang mah duka teu apal, duka kurang ngasah keimanan. Maca surat Al-Ikhlas hare-hare, padahal dina surat Al-Ikhlas luar biasa ketauhidan ka Allah Subhanahu wa taala. Maca surat Al-Fatihah duka pedah geus biasa maca surat Al-Fatihah teh, padahal itu ayat Gusti Allah anu kudu nama wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana. Maca Al-Fatihah wae jadi zadat, tambah-tambah memberikan suplemen karena keimanan. Nah, dina tafsir Al-Maraghi disebutkan iman alladzina amanu ay alladzina yu'minu biwahdaniyatillahi wa bi qudratihi wa bi jami'i sifati kamali wa yu'minu bima jaa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam minas syara'i. Jamilu iman teh nyaeta jalmi anu percaya ka Allah karena ketauhidan Allah, karena qadar, karena kekuasaan Allah, sareng karena sifat-sifat kemuliaan sareng kesempurnaan Allah. Sarta jalmi anu iman teh nyaeta jalmi anu percaya karena naon dicanak ku junjungan urang sadaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam minas syara'i, tina syariat-syariat nu dicanak ku anjeunna. Naon pesana ieu ayat? Ku anfusakum, anjeun kedah memprotek ngajaga ngabentengan mageran diri aranjeun kabeh minan anfus tina diri urang heula wa ahlikum tuluy keluarga anjeun min azwajikum wa abnaikum ti bojo-bojo anjeun sarang ti palaputra anjeun naron dijaga diriksa tina seuneu neraka. Upami dina naon dina tafsir disebutkeun nyaeta tina amal-amal anu matak lebet nu matak jadi sebab masukna jalmi kana neraka. Disifatan eta neraka teh alaiha malaikatun giladun syidadun la ya'sunallaha fi ma amarahum la ya'sunallaha wa yaf'aluna fi ma amarahum. Aranjeunna malaikat tara maksiat ka Allah, sifatna sadis, bengis, kejem dina neraka mah. Kumaha intrusi ti Gusti Allah teungeul, babuk, lelepkeun, alungkeun Allah. Gitu malaikat sifatna. Wa yaf'aluna ma yu'marun, sarta bidamel naon wae di perkara. Mangga urang rinci jemaah rahimakumullah. Kahiji ieu ayat mangrupikeun ayat wahyu ti Allah Subhanahu wa taala tugas pikeun urang sadaya. Ayat ieu wahyu ti Allah nu ngajantenkeun hukum syara hiji suami ngagaduhan kewajiban, hiji bapa ngagaduhan kewajiban pikeun ngariksa dirina sareng ngariksa keluargana. Bahasa dina agama ngariksa teh disebutna hifd, jalmina disebut hafid,
Jalmi anu maham anu ngariksa Al-Qur'an, nu hafal Al-Qur'an disebut hafizul Qur'an. Jalmi nu tiasa ngariksa letah tina nyarios nutup buku disebut hafizul lisan. Jadi hafid teh nu mampu ngajaga. Mangapa tinggal hiji naon anu kedah dijaga tina diri urang sareng keluarga urang. Hiji hifdzuddin. Hiji hifdzuddin. Seorang bapak, seorang ayah, seorang suami kedah mampu ngariksa dirina sareng ngariksa keluargana karena kualitas agamana, karena kemurnian agamana. Ulah nudikeun kabinasa gara-gara agama. Naon maksudna ngariksa karena gara-gara agama? Nyaeta menyimpang tina ketauhidan ke Allah Subhanahu wa taala nu disebut syirik. Dugi kana nasihat Luqman kana janten putrana nu paling pertama nyaeta ya bunayya la tusyrik billah. Terapkeun ayeuna di urang sebagai suami ka istri urang la tusyriki meureun kitu nya ari ka istri billah. Kapala putra urang geus seueur kepala putrana la tusyriku billah. Urang nyalira sami. Urang nyalira karena kalimat aku angfu sakum. Sebagai ayah ulah musyrik ke Allah, ulah menyekutukan Allah, ulah midua Allah. Ala kulli hal dina sagala rupi, dina penetapan hukumna, dina tata cara ibadahna, dina tujuan sareng pengharapanana Allah. Maka puncak ketika membicarakan tauhid, puncak nalika hakikatna tina keimanan Allah. Sebab di mana mangrantos iman ke Allah, pasti turunanana bakal iman. Ala kulli halin an muta'alliqu billah, karena segala rupa perkara nu berhubungan sareng Gusti Allah. Di mana jalmi tos iman ke Allah, pasti iman karena kitab-kitabna Allah, karena malaikat-malaikatna Allah, karena hukum-hukumna Allah, karena rasul-rasulna Allah, karena hari akhir, karena qada-qadar. Matak pantas dina surat Fusilat gitu nya. Alladzina qalu rabbuna Allah summas taqam tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannah allati kuntum tu'adun. Jalmi anu sikoh subut tetep istiqomah sabadana ngucapkeun rabbuna Allah pangeran abdi Allah. Cukup kusakitu bakal turun-turunan keimananana di mana jami geus ngagibeg parantos rubah iman ka Allah Subhanahu wa taala parantos musyrik, percaya kana batu ali, percaya ka kuburan, ka makam-makam keramat, percaya di kana naon kana sabangsa ning numatak mensekutukan Allah Subhanahu wa taala, maka bakal rubah ka anak lagi moal taat. Ieu pentingna kunaon tauhid kedah ngawitan difahamkeun ka urang kali. Awal wajibin alal insani ma'rifatu ilahi bistiqani. Nu pertama kedah difahamkeun termasuk ke keluarga nyaeta ad-din hifdzuddin. Kedua hifdzul akli, ngajaga akal tina kerusakan. Naon mata karusak akal upami sim kuring ninggal kana penjelasan dina sabaraha artikel kalebat dina Al-Qur'an. Tinggal surat Al-Baqarah 275 terus 57 tentang riba. Ternyata riba termasuk salah satu nu mata karusak akal. Tingali
jalmi anu riba, nu makan riba, nu nuang riba, la yakumuna illa kama yakumul ladzi yatahobbatuhus syaitanu minal masi. Jalmi-jalmi anu nuang riba teu bisa tatih, teu bisa berjalan kecuali tatihna berjalanna seperti jalmi anu dimasuki setan tina sabab penyakit gila. Ari penyakit gila teh penyakit naon? Otak. Hartosna upami ningali kana fakta dampak psikologis tina riba, jalmi janten tidak mampu berpikir rasional, frustasi. Eta upami ninggal kana tuangeun. Naon deui sagala rupi anu diharamkeun ku Allah Subhanahu wa taala kalah deui saja jaga. Kalebet nyaeta anu kena hudud. Hadus syurbil khamr. Had minum minuman keras ieu sabab dampakna dapat mempengaruhi karena kerusakan akal. Masya Allah. Ya orang udah melihara orang, melihara keluarga tina tuangan anu matak nimbulkeun rusakna otak. Naon deui? Narkolema. Naon cenah? Narkolema. Naon narkolema teh? Narkolema sanes bahasa Arab kadenya. Narkolema, narkotika lewat mata. Nah, maka disebut narkotik sebab menimbulkan rasa ketagihan. Ya. Siga sifat narkotik, siga sifat tuangan leuteun anu mengandung nafza. Singkatan tina naon nafza teh? Narkotika, psikotropika, dan zat adiktif. Naon lewat mata? Pornografi. Simkuring kenging ieu artikel dina waktos ngiringan penataran di mana hilap di Payun di Lembang atau di mana? Bapak urang ya kade da ayeuna ari kapungkur mah nya punten hoyong ningali orat istri teh naik kana tangkah jengkol. Da baheula mah ibakna di mana? Di tampian, ari tampian hanapeun naon? Tangkah jengkol. Lain pengalaman ieu mah cenah. Ayeuna mah jambana tos di bumi masing sudah tertutup, tapi kenapa semakin hebat pornografi? Sabab aya alat dengan mudah. Aya alat anu memudahkan orang teu kudu ka WC, teu kudu naik kana tangka jengkol, lamun teu semplak tangka jengkolna. Coba dikuruput sireum. Ya, tinggal buka HP, konten-konten pornografi di dia dibuka, maka orang ketika melihat bakal ketagihan. Ya. Sakali ningali anu teu ditiung wungkul, isukna penasaran, hayang dibuka, nu teu make rok. Tuluy beuki kabuka. Mimitina 5 menit. Tuluy lami-lami 5 jam. Maka rusak akalna. Dina diri jalmi teh di payun aya nu disebut prefrontal cortex, PFC. Anu dina ieu alat simkuring cenahnya saur dina eta artikel tapi bentukna selain. Saur dina eta artikel doktor anu ahli naon ari ahli saraf teh namanya teh jika dokter Aisyah teh. Ya. Ya eta lah.
Ieu ngajadi mangrupikeun media nu disayogikeun ku Allah Subhanahu wa taala anu teu dipasingkeun ka salian ti jalmi, prefrontal cortex. Anu dina ieu alat, dina ieu media, dina ieu organ tubuh teh jalmi memiliki pertimbangan, memiliki rasa kepuasan, memiliki pertimbangan baik dan buruk. Terpuji sareng tercela upami ieu reksa prefrontal cortex na rusak di antara ku narkolema tadi, maka jalmi anu sering nonton pornografi geus teu tiasa mikir panjang lebar. Ya. Kacau. Mun hoyong ngabunuh. Mun hoyong nonyok. Mun benci. Halal haram geus teu aya sabab memang pertimbangan sifat-sifat manusia tos teu aya gara-gara prefrontal cortex-na rusak. Tos 2 tanya. Berat jadi bapak kata. Mata kate ulahnya dulang. Nya dulang teh kumaha karunya budak boga HP teh meuni butut babaturan nama aralus teh urang ke toko HP yuk jang. Nu puguh mah budak can bisa ngaoperasikeun maksudna teh acan terang naon manfaat HP sami sareng bapak teh urang teh masihan racun. Sanaos ayeuna diprotek sakumaha wae oge aya wae bocorna. Sabab HP begitu mudah pikeun memberikan informasi. Antom tebih teuing Pak, Bapak ge berenang ngalaman nu sok muka Facebook. Leheung dina HP mah ieu dina naon? Dina laptop pan iklan-iklanna kadang-kadang iklan itu pararubuh teh geuning. Apa? Teh tahu pengalaman. Diwartoskeun. Eta teh urang mah masih bisa mengkanter. Kumaha lamun putra urang? Bisa jadi dibuka pan budak urang. Naon eusina ari urang mah cukup delete aya cakra geuningan delete atau ulah iklan deui. Budak urang bisa jadi dibuka, diperdalam tuh dibuka. Nauzubillahi min dzalik. Sakali deui hiji hifduddin. Tah tina agama heula mimitina teh pan hayang nu kadua. 2 hifdul akli. Katilu hifdun nafsi. Naon nafsi teh? Jiwa. Ngajaga jiwana eta jalmi, eta budak sareng urang. Maka aya kewajiban pikeun memelihara diri. Ulah nugikeun kan nimbulkeun kerusakan wala tulqu bi aidikum ila tahlukah. Poma anjeun ulah nibakeun diri anjeun kana kerusakan. Maka dipasihan aturan-aturan kalebet aturan kanggo memprotek jiwa dina arti ruh aya dina Al-Qur'an ngeunaan kisos nu tadi teh aya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumul kisos. Tuluy disebatkeun manfaat kisos dina ayat berikutna sabab dina eta kisos teh aya hayatul liulil albab, aya kehidupan dina kisos. Nah, pantas didiriksa. Jalma memeh ngabunuh mikir heula sabab bakal dikumaha? Bakal dikisos. Engke urang dina ending ieu urang jelaskeun nya siapa yang berperan terhadap hifdu ieu. Ya. Putra teu damang ulah diantep, ya hifdun nafas. Istri teu damang ulah diantep, hifdun nafas. Urang teu damang berobat, hifdun nafas. Ngajaga diri, ngariksa jiwa. Kaopat hifdun nasl. Naon cenah? Hifdun nasl. Naon hifdun nasl? Ngajaga keluarga, turunan. Dina Islam urang diajarkeun kumaha cara pola pergaulan anu ahsan. Kedah jelas Pak. Punten, dina zaman modern ayeuna mah rahim ge biasa didamel Pak. Zaman modern ayeuna. Jadi nu namina lalaki bisa hamil teh teu mustahil ayeuna mah. Sabab rahim biasa didamel.
apalkeun dene ngerobeteung lalaki asupkeun duka kumaha carana lah hamil. Pertanyaanana eta budak saha? Sabab ketika anak terlahir, ketika seorang manusia terlahir, maka hak-hak pikeun manehna salami hirup bakal aya nuturkeun. Hiji hak waris, dua hak wali eta nu jelasnya. Ayeuna lamun lalaki lahir atanapi ngadamel naon tadi teh? Rahim teh atanapi bayi tabung teh atanapi cloning teh zaman modern ayeuna mah teu susah nyeun budak asupkeun kana tabung jadi ya engke ngaran budakna Atabungi Muhammad Tabung nah ada tabung. Astagfirullahaladzim. Hiji kadua diprotek ieu nasal supaya jelas keturunanana, supaya jelas nasabna, supaya jelas hak-hakna perwarisan perwalian, maka aya dina Al-Qur'an hiji tentang nikah. Sebab pintu untuk menghalalkan istri sareng pamegat nikah. Fangkihu ma tobalakum minan nisa. Seberiji masna dua cek na Quran dan lain cek abdi wasulasa atanapi taekeun kuatkeun kene warubaha opat entos sosopat ulah kana leuwih ya. Jadi ngawetan nikah teh saberiji nah, tapi kan dituna sing tamat baca Quran di mana-mana anjeun teu mampu adil fawa hidatan urang masuk langsung nyokot dalil nu terakhir can ge dicobaan 2 3 4 hiji we cukup kudu mah saberiji heula geus arda sensitif nu kieu we untung teh ibu-ibu mangga Pak. 2 had zina azaniatu wazani fajlidu kulla wahidin mi'ata jaldah. Bahkan kadituna wala ta'khudhu rafat wana jeung anjeun kudu masihan hukuman kerja minuz zina pek naon rajam 100 kali didera dijilid istri pamegatna jeung ulah nuna rasanya jeung dosa takarna naon eta pikeun hifdun nasl ngajaga keturun. Nah urang sebagai ayah ngagaduhan kewajiban pikeun ningali nalungti kumaha pergaulan putra urang sareng saha gaulna sabab sakumaha dina hadis al-arba'in duka hadis nomor sabaraha eta teh jalmi mah kumaha komunitas lamun hiji jalmi bergaul cek dina hadis eta nya bergaul sareng tukang minyak sengit maka bakal kaangse sengit. Lamun bergaul sareng tukang pandai besi bakal kumaha bau haseup bajuna bolong sanajan teu ngiringan dina mali pandai besi. Tak kitu urang kedah ngondisikeun komunitas pergaulan anak sebagai hifdun nasl ngajaga keturunan. Oke, urang tingali kumaha ayeuna bebasna keturunan. Sabriji eta 45 hifdul mal kedah ngariksa harta bahkan kalebet jalmi maot syahid di mana-mana ngabelaan harta anu bakal dirampas dicanak dirampok ku batur. Tah apa luar biasa jalmi-jalmi nu sok ngarona eta pejuang-pejuang luar biasa. Duka lamun gawe ngaliwat unggul ya nuhun ya kanu ngarona aya ayatna tah hifdul mal ngaraksa harta urang, harta tatangga, harta keluarga kedah dijaga sareng diriksa. Sanes ngajaga tina keamanan hungkul tapi oge ngaraksa ngajaga harta bilih aya ku cara anu haram. Ka opatna ka genepna hifdud daulah ngajaga negara. Jadi pala putra urang sadayana kedah gaduh pemahaman yen ngajaga negara teh hukumna naon?
wajib ngajaga tina jalmi-jalmi nu bade ngaruksak negara. Ku urang kedah diprotes, nu korupsi diprotes. Anu ngondang para tenaga kerja asing di Cina diprotes. Ya, sabab eta mangrupikeun cara ngalemahkeun atanapi ngahilangkeun wibawa negara. Hifdul irdi kasalajengna nyaeta ngariksa sareng ngajaga kehormatan. Maka aya dina Islam hadis-hadisna ke aya tentang kumaha teu kenging naon fitnah. Kamari parantos sebagian didugikeunnya namimah teu kenging, fitnah teu kenging, haram gibah teu kenging, eta teh dina raraga hifdul irdi. Dina raraga ngaraksa sareng ngajaga harga diri atanapi kehormatan. Sekedik deui. Nah, jamaah rahimakumullah. Saatos didugikeun ku eta, didugikeun nembe, ternyata ketika orang berkeluarga, ketika seorang istri sareng laki-laki berkeluarga, di dinya aya satu kewajiban nu kedah dimiliki nyaeta pemahaman Islam. Sabab ngan Islamna nu mampu ngariksa sareng ngajaga nu tadi, ngajaga agama, ngajaga akal, ngajaga jiwa, ngajaga harta, ngajaga keluarga, ngajaga negara, ngajaga kehormatan. Teu aya deui Pak. Bilih teu percanten mangga tinggal di surat Al-Fatihah ka surat An-Nas sadayana lengkap ngeunaan kumaha tentang hukuman sanksi hukum pikeun jalmi nu zina, sanksi hukum pikeun jalmi nu ngabunuh, sanksi hukum pikeun jalmi anu mencuri, sanksi hukum pikeun jalmi anu ngalakukeun berbagai macam keonaran atanapi anarki, kemaksiatan. Sementawis dina kondisi ayeuna urang ninggal nauzubillahi min dzalik, berat jadi seorang muslim di saat sekarang. Hartosna berarti nu paling pertama urang sareng keluarga urang teh kedah faham kana ajaran Islam, bahwa Islam sanes mung sekedar agama ritual, salat, zakat, saum, haji. Salat, zakat, saum, haji. Dugikeun ka aya bahasa kieu lah nu penting mah asal urang salat teu dicarek we. Kumaha lamun hiji mansa urang salat dicarek? Aya faktana aya. Ya. Bahkan di urang tos terjadi nu rek salat di buburan. Ayeuna Covid-19 memang tujuanana saya supaya memutus tali, tapi ulah kitu carana. Ya, alah batang kasato kan gitu di buburan teh. Aya nu disingsieunan pek jumaahan tapi dicek darah. Pan daripada dicek darah mending kene balik deui. Aya eta videona. Allahu akbar. Alhamdulillah di urang mah di dieu eueuh nu rek ngecek darah. Tah, mungkin punten rame heula sakediknya jemaah. Sim goreng kamari aya ieu mudah-mudahan nyetan emutan sadayana di para sepuh sadayana. Aya surat edaran di Bupati Kabupaten Sumedang, didinya teu berlaku zonasi. Maksudna teu berlaku zonasi, bade zona hijau, bade zona merah, bade zona kuning tidak diperbolehkan untuk melaksanakan Idul Fitri. Tidak diperbolehkan melaksanakan Idul Fitri di masjid maksudna. Jadi Idul Fitrinya di mana? Di bumi. Ya. Kemarin tak ini melihat pas. Di mana itu semacam. Buka gerakan. Sampai dikirim misalnya tuh. Ya di masing-masing. Jantan kieu Pak di masing-masing sok ayeuna Mang Edi jadi imamna, jadi khatibna kan makmumna aya di dinya. Keluarga biasa rukun namakan kumaha jumaah lah kitu ngan bentena ari jumaah mah khutbah heula teras salat upami Idul Fitri mah
salat heula sami lah rukunna mah kitu ngapedah takbir unggul takbir takbir rakaat salatna takbir rakaat kahiji 7 kali rakaat kedua 5 kali gitu upami dina khutbah kahiji sabaraha kali 7 kali sami 7 ya gitu nya nasihat gitu jantan memang kieu nya cadapan kamari Jumaah diurang Jumaah meunang muhun hari Jumaah mah katingali jalmi-jalmi apa tah kieu upami di dia aya berpendapat geus we Idul Fitri dilaksanakeun pertarasan hiburin Bapak ngajamin teh lamun di dia aya terjadi eta masalahna teh sabab Idul Fitri pasti di mana-mana komo urang Ciruluk beureun teu aya nu ngalaksanakeun mangnya wah di Bojong aya urang ka Borjong wah betul khusus ke Bojong hese dina pendapatanna aya urang kota sumping gitu nya campur ari Idul Fitri mah campur sadaya masalah mangga ieu mah namanya pembukaan pengkul dimahnya nyambutaneun mangga dipertimbangkeun nu paling pertama memang pertimbangan kan tadi wala tulku bi aidikum ila tahluka masalahna Pak punten COVID-19 ieu teu katinggal urang teu terang bumi mana nu kaentreupan masalah teh lamun ngabelegedeg mah katingali jiga borok buduk ban katingali teh mah beunang aya pantarasan Ustaz mangga Pak aya urang pada dilaksanakeun nya eta ieu mah positif benten deui sudah musyawarah pinten atuh pamitan kieu nah sok masuk apa pemangkaan pamajikan tah pan keluarga aya dan urang teh sebagai imam pemimpin berapa teu bisa nanggung anak tah ngamalkeun ayat 6 justru ngamalkeun ayat 6 tah kitu nya ayeuna masa keluarga caket seperti abdi sareng Ustaz Sunaria bisa meureun eta mah di Bandrosa kan ulah anu gitu ulah anu orang luar urang biasa tarawih kan teu aya tarawih teu aya Jumat masih biasa kene tapi Idul Fitri simkuring teu ngajalan ulah mudik ke anger we pulang kampung tapi mah mudik ke pulang kampung hitung-hitung latihannya urang teh proses urang di Masjidul Mujahidin ngalatih ku tahun ayeuna di bumi wayahna mohon leres wayahna teh dan memang ieu pamisim kuring ngalikeun kitab Al-Azkar Pak Al-Azkar An-Nawawi dina bab tentang terjadi tokun teh aya 5 kali aya 6 kali di dieu bahkan aya nu terjadi duikeun ka sadinten teh pokona mah 3 dinten teh 20.000 nu ngantunkeun 20.000 arti sadinten 7.000 nya nah kitu duikeun ka aya ieu mah saur Ustaz Abdul Somad aya anu supaya virusna hilang, tauna hilang duikeun ka berkumpul maca kitab Bukhari. Buku kalau dicarekan justru virus teh timbulna ka berkumpul. Nah tina hal eta keun bersabar heula paintennya, urang bersabar tawakal insyaallah. Kahiji status hukum salat sunan teh sunah kana kita kieu. Keun hate mah Pak boro-boro ning salat Idul Fitri tingawit awal Ramadan ge ceurik saretan abdi mah ramisa. Wih diri teh masyaallah. Ya. Masjid teu pinu madrasah biasana ibu-ibu resep. Leres Pak. Mun tadi teh memang agama oge menganjurkan supaya orang ulah mendekati kebinasaan. Darurat kumaha? Ta eta latihan engke nu teu tiasa sok urang kursus
aya waktu 5 dinten deui kumaha khutbah Idul Fitri jeung salat. Tenang di dieu ustaz lah. Lan kurang tes urang. Mangga. Itu dikieun we. Kumaha? Nya naon streaming. Khutbah nama imam masing-masing bisi khutbah kan misalkan sholat baru HP Ya. Dina WA eulah na HP ge tah ieu. Wasiat takwa we mapagahan bieu tan nome ku angkusakum wa ahlikum nah. Aku enggak ada Lan? Oh, atuh lain ge Idul Fitri. maca teu aya Khutbah teh bagian tina rukun salat Idul Fitri. Maca we da gampil atuh. maca aya 5 menit jadi Teu kada panjang-panjang teuing mah di. Eta we nu rukun mah khutbah kahiji hamdalah. Nya, hamdalah. Heula wasiat mah kitu deui hamdalah. Hamdalah nya teras syahadat, teras sholawat, teras wasiat teras ayat, baca ayat wasiat takwa. Tos cali celegedeg nu kaduana hamdalah satos takbirnya satos takbir Allahu akbar sami sareng nu tadi nu khutbah kahiji mung ditamihan ku doa dipungkas ku doa gitu nya bade sakali mangga gitu kanggo Idul Fitri dalanan ya teh kitu sakitu ge teu kedah diterjemahkeun gitu na wasiat gitu eta. Jadi cakapnya anu eta teh anu sayur atau langsung. jadi mendadak ustaz jadi mendadak ustaz imam. Tapi kemarin kan nanti dengan Pak Alim gitu informasikan tentang wilayah Bandung sama sekitar namun gaduh aja anu laksanakan tapi tetap gayanya seperti itu jadi ngikuti di bumi wae masing-masing ya sesuai pemilu biasa diajarkan heula kan biasa dan so hakim di Nah gitu. Sok aya kesempatan kau memang para sahabat kapungut teu aya nu teu tiasa khutbah sadaya tiasa. Jadi kan Pak upami ayeuna ustad hungkul anu sina khutbah kumaha lamun mararawat kan ada ustadna. Atuh pere mari jemaatan. Eta kedah tariasa. Kedah tariasa khutbah Jumat. Bahkan ulama kampung mah 40 teh kudu bisa khutbah. Leres syaratna. Lain kudu 40 jumaahan teh. Kan 40 teh kudu bisa khutbah. Kedah paham fikih. Teh nya ngomongkeun Oh, leres Pak. Eta priyogi. Syarat sareng rukun salat kedah apa? Oh, leres. Piring terbang. Eta rupina sementawis janten gambaranana sapertos kitu. Aya waktu 5 dinten teu mustahil nya, teu mustahil mungguhi Allah qadarullah aya perubahan situasi teu mustahil kan gitu. Anjing tiba-tiba aya pengumuman Indonesia secara keseluruhan aman dari Covid-19, silahkan mengadakan Idul Fitri teu mustahil kan gitu. Kan sementawis ayeuna upami ninggal sapertos surati Bupati kamari ternyata perkembangan Covid di Sumedang itu tidak menurun lah gitu. Tidak menurun, tidak berubah. Janten khawatir masalah namun tadi teh urang teu terang nu sarumping teh. Ari nu haladir ieu mah tos terang sadidinten tara ka mana-mana. Ya, arah raya gitu tah. Sareng ka detek lah. Gitu. Kecuali aya teh di dieu nu bade donasi
alat detektor di payun anu di mana aya ngalambung teh angos mana aya sabaraha udah gayakeun gitu gitu. Eta mah jelas ketika bade lemes ka masjid teu aya masuk tet aya keluar ulah ngiluan eta mah. Oh keren teh atuh canggihnya memeh di Bojong meureun di Masjid Agung Tanjung Sari heula. Nah eta janten kembali kanu tadi anu genep hifdzul ieu Pak rahimakumullah dina saat ayeuna begitu berat sapertos pornografi porno aksi tadi. Saha urang teu tiasa kumaha sabab ieu wilayahna wilayah kebijakan negara. Nu tiasa ngontrol alur perputaran informasi media itu negara. Sepertos riba konten termasuk hifdzul mal atau nabi hifdzul nafas bisa tadi menjaga jiwa, hifdzul akal, menjaga akal, menjaga harta supaya terkena riba. Dina hadis pan bakal datang hiji zaman di mana-mana jamaah tos umum ngagunakeun prinsip riba. Nu henteu oge paling tidak kebulna riba mah pakabagian cenah. Naon kebulna riba teh eta gaji panjang sangla di mana? Di bank gitu. Komo lamun nu praktek langsung padahal dosa riba jelas. Kunaon orang teu tiasa lebihan tina eta riba sabab kontrol ekonomi aya di bawah kekuasaan negara. Jadi urang teh ayeuna urang Islam tapi teu diatur ku aturan eta permasalahanna. Tah ieu kedah ngahudang rasa, ngahudang emutan berarti urang teh kudu ngahudangkeun aturan Islam dina Quran. Sabab urang moal biasa hirup sanes dina aturan Islam. Eungap Pak. Saha di antara bapak ieu nu mampu ngajaga ngarisak pala putrana di mana keluar urang teu terang pergaulanana kumaha, tuanganana kumaha. Tapi upami ku Islam masalah riayatul aman, proteksi secara umum sadayana aktivitas sareng unsur-unsur kehidupan wilayah manusia itu diatur, dijaga, diriksa. Aman. Cek paribasana kan di zaman para khalifah kapungur zaman Rasulullah pantau bumi teu ditutupan oge, aman gitu. Ayeuna boro-boro di teu ditutupan, digembok 7 oge pan hujan. Dibongkar. Nah, teu aman. Kenapa? Sabab orang hidup bukan diatur oleh aturan Islam sementara orang agama Islam. Lir ibarat lauk anu hirup sanes dicai. Aya teu tempat hirup lauk salian dicai. Teu aya. Da di luhur katel mah lain rek dihirupan. Dipasang. Nah eta janten emutan urang sadayana tina masalah kewajiban orang untuk ngajaga diri sareng ngarisa keluarga lumpat ternyata aya bagian-bagian anu urang teu mampu secara individu ngariksa urang sareng keluarga nu berhubungan sareng sosial. Media sosial urang teu tiasa ngahalangan pornografi. Masalah ekonomi riba urang teu tiasa menghentikan riba. Masalah perjinahan anu dilokalisasi urang teu tiasa menghentikan. FPI oge tahukeun Pak. Gitu. Minum-minuman keras teu tiasa urang menghentikan, menutup pabrikna. Sabab eta wilayahna aya dina wilayah negara anu memiliki kekuatan power. Punten Pak, tinggal masker teh masker hargana ge murah, tapi ketika negara ngainstruksikeun tinggalin Pak, brebet sadayana. Sanes ku sabab sadar sieun ku virus, sieun di parapatan aya nu prit. Masker pake. Coba lamun jilbab kitu cek negara wajib pakai jilbab. Pasti lawe keluar ti mana make jilbab. Laras teh. Nah iya hadirna negara teh penting pikeun menerapkan aturan Allah. Sabab moal tiasa aturan diangos ku urang bolak-balik. Ramadan ayeuna urang 5 kali khotam tamat Al-Qur'an, Al-Fatihah Anas, tapi hanya ukur di lalajoanan aturanna. Sebab urang teu tiasa nerapkeun seluruhna. Walaupun sebagian urang tiasa dilaksanakeun salat biasa dilaksanakeun sebagai ibadah individu. Saum zakat, tapi nu sanesna
proteksi nu sanes pembunuhan ayeuna pan di mana-mana nauzubillah min dzalik. Hapunten nya rada kaditu ka dieu dihubung-hubungkeun mudah-mudahan akumulasi tina amaliyah urang sadayana kalebet nambih pemahaman sareng wawasan urang kana Islam marupikeun bagian tina cara mencapai cita-cita tina saum Ramadan la'an lakum tattaqun tak puncak intina. Maka urang pungkas kumaos istighfar astagfirullahaladzim astagfirullah